Bos. Bos. Kurang di dia sebagai pemalak handal. Lapar teman ya? Seetik. Kurang tuh lapar. Dari tadi seetik kasih bungkus. Terus mau aduh jatahnya seetik. Aku dek kasih bungkus dek bere bungkusna. Berhubung ayeuna koronus nya hese korban menurut mana orang kudu kumaha? Cek dek bos. Sabar ya. Tahan. Ya bos punya geus boga ieu meureun cadangan. Tabak kah? Salah gitu Ki. Berhubung di dia sok loba budak sekolah liwat. Walaupun saurang oge. Kumaha lamun urang palak. Cek dek bos. Memang Terus kene gitu. Onde ge ngajaran bener bos. kieu tungguan bejana di dia masuk 11 menit deui. Yakin teh eta informasi? Yakin Menang di mana? aya beja kamari ge anu dipalak jam sakitu. Yakin teh eta informasi teh? Yakin si Unang ge kamari di dieu bebenangan teh. Aku si Unang. Tengah bagi hasil. Tuh. Pagi ku cerah. Yakin ieu mah babari makan besar. Namun teu mere mah bitukeun tombol nuklir. Iya. Wih, babi Afrika. Cerah. Ini apal teh ha? Lamun liwat ka dieu kudu setor. Deh. Apal teh ha? Apal? Lah, sia dibitukeun ku aing tombol nuklir. Om Moal percaya aing teh boga duit mah moal. Tah, tadi dinya tah. Aya om ieu mah jang jajan. ngomong si Bentes. Dadah sok resep cilok abdi jajan. Si Bentes yang ngomong teh. Wah, yakin. Cokot bitna, cokot. Cokot kemana? Cokot kemana? Entang ieu mah jang jajan cilok. Aduh. Kenapa penting madar? Ya. Ih, lu di kumah lah meren. Udah coba. Pijakeun sia koeng kan ini aing. Sia. Ini aing mah tatoan sia dina perangkakan. Jung bejakeun. Bejakeun kan ini mana? Ya. Ya, cek dereke naon? Bener cek si Unang teh salah. Atuh. Enggak atuh, kan nanti ngecat. Apa apa? Ya, pulung-pulungnya ah. Kalau bawa gitu hitam udah gitu. Terus ya sih susuna bodak gitu. Mana? Nunggurean anak aing. Wadi, nyabak gunung Semeru na. Mana? Sok di mana? Itu tuh. Wedok. Oh, eta jelema anu jiga buntelan kasur. Teu nyahoeun jelema teh. Kamari doma 3 bae. Lain atuh. Geus maneh. Itu nyumput. Aing sana. Ya heula. Woi. Sianya. Naon? Mana ngene nyabok? Mana yang geus malak anak aingnya? Tinggalan. Ampun, Mi. Tong di kukumaha. Lapar urang teh, Mak.
lapar mah teka aja. Eta ge urang rekomendasi di si Unang, malah budak emak teh. Oh, lapar. Oh, mak. Ngomong atuh ka emak. Di emak tuh loba, di emak cucungu. Ayo nak tuh. Ayo, mak. Ayo. Lapar ngomong ka emak. Selina teh mah. Yang curut. Loba di emak. Mana naon, mak? Mau mana tuh? Loba vitamin lagi mikir. Budak mak nu tadi lagi curut. Segitu. Kan itu alasan. Balik ada. Nah, enggak. Tok, kesalahan balik tok. Gimana, ha? Kan itu aneh tuh. Mak tuh naon? Beres mama. Tadi suareg. Gimana? Mama kayak ya. Ciduhnya. Ciduh, mungkin lipat. Sanguna, anyar. Bener naon? Biasanya. Tapi ya nggak nama. Lagi turut semua kayak cangik kata. Gimana? Ngerasangan? Sama segala mah. Kayak tunjuk kotorannya. Cing lila. Pasti ayah. Lila. Billy. Ayo, mata harus pakai cengek. Ngena, pasti dah. Kemana sih ya, ha? Aduh, ampun om, ampun, ampun. Sia macam-macam anak dia. Ampun, Hah? ampun om. Turun. Jaga kamera. No. Apalagi pernah ibu lagi hamil. Ketemu kita jangan dilarang. Iya, ayo namanya berhubung di dia sok loba sekolah. Balikan dia. Udah ke sekolah. Juga gak bos. Aduh, udah kawan anjing merah. 3, 2, 1. Lagi kau cerah duduk kang seri. Ngedo dek kang seri.